sia wik-wikna. Nah, geuning kitu. Duka atuh si Ana babari capean. Huh, abdi mah keur wengi meuni opat ronde nya. Ampun, opat ronde. Uyuhan kuatnya eh. Uyuhan eta kuat eta. Kumaha carana menikot opat ronde kitu? Bejaan atuh nya. Heeh, kumaha? Ya abdi mah lamun si Aa angkat ka damel bade damel teh ieu suntarang, suntangan. Nya, terus kayak wih nage sok suntarang deui, suntangan deui, kayak ngajak cibak bareng. Terus kayak teh si Aa teh sok nyarios, "Neng ngadengkak," cenah ge gitu. Lucu bisa wae. Ih, bisaan nya neng. Apa sih? Mana siap naon apa? Si Jana mah susuitan. Mungkin aku susuitan. Opat ronde. Tinju. Tinju mah tinju ronde. Atuh kan aya rondean. Tinju ronde tinju. Mending aya urang ka daripada penasaran. Bener urang ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh bungsu ka dia bungsu carali ka dia. Bun, bun. Ya. Kemarin harus ya bun. Naros naon kasep? Ayo wik-wik naon? Yo, wik-wik teh eta keripik bonteng. Tidak aku keripik bonteng juga patronda. Yeuh budak, patronda teh 4 kali nyelupna. Nyelup apa nuang? Nuang ya. Ya, ya, oh, nuang. Nuang. Nuang iya. Nuang. Nuang, nuang iya ta cai. Nuang. Ya, geus tong hayang budak leutik. Ada. Nuang. Tong hayang nyaho budak mah. Nuang kasep. Urang meuli we ieu di warung. Urang kemarin meuli ah. Aya da. Anjing. Mang Rudi aya mah. Aduh, beset. Meserna di itu dah. Di payung aya. Ya, urang meuli lah. Nya, nah itu. Lah jauh-jauh Mang Rudi we. Ada di jalan lah kasep. Ulah jauh-jauh teuing nya. Nah. Lapahna nganggo kakinya. Iya tuh, rujakna heula. Leueut. Eh, leueut. Mam. Nah, ada. Nah. Ai antosna mana? Lagi Saralim heula Ka bunda moal salim. Oh, ini mawa. Ngeri jenjang. Ka bunda salim heula atuh. Aduh, iya. Eh, Kasep. Tadi mah salim. Salim. Ayo ah ke warung. Nah, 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 urang meuli we ge ah. Sugan ngeunah anjir. Heuh ah, urang ngesaan. Suganna heuh wik-wik teh ngeunah. Ayo maneh arek meuli di mana coba sok ye? Eh, tadi Mang Rudi. Di ah. Geus ayo lah, bahaya di Mang Rudi mah. Ayo, geus ayo atuh lah, ayo buru. Nah, euy. Ang, Bang. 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 Budak idi wae astagfirullah. Rek naon sih? Meuli ieu Mang, meuli wik-wik. Hah? Mang. Wik-wik. Ah, aya mana wik-wik budak? Eh, barego astagfirullah. Teu nyaho. Cek si bunda ge wik-wik teh kiripik. Kiripik model anyar. Kiripik nah teh aing nu bego, apa sia nu tolol? Nya, kamari ge cek bunda, Iki, Kasep, bager, pinter, pangmeserkeun bat nyamuk, ujang tuh, itu orang pinter, Mang. Tuh, Bang, pinter, Bang. Pinter, Bang. Apaleun si Abang mah. Kiripik wik-wik nah, kiripik wik-wik bego aing sia ria, duh, karendeng wae sia. Ngoroon sia eh. Iya. Haram jadah teuing. Di mejaan teh malah ngalunjak. Oh, Mantap itu. balagug. Oh, wah, sia geus mantap itu. Batur aya. Oh, wah, di mejaan. Apa lu? Di mejaan. Si Amang mah. Oh, wah, oh, wah, sok dibalik dong ke sendal. Mantap sih saya di sini jauh. Itu si Amang nu bolon apa si bunda nu ngabohong eh? Asiga nama si Bunda dah ngebohong dah. Heuh da si Bunda. Moal mungkin si Bunda mah bener wae tara ngabohong. Heuh da si Bunda mah tara ngabohong, si Awang na we bodoh eta mah. Geuning-geuning. Ayo mana cageran? Emangna kunaon kieu urang cager-cager wae. Nya pedo nya ini mah pinter. Kan biasanya cete pak belegungan. Bener. Ya belegug jauh biasa dah. Serius. Geus geus ah. Nah, urang.